Lur. Oh, lur euy. Jadi saya lur. Sekarang ini motor mobil baru ini. Baru ini. Baru ini baru. Masuk aja lah jalannya. Iya di jalan masuk lagi. Loh. Mana orang? Karena balik semalam gawe. Usaha itu. Tapi aku kan belum pulang. Kan dulu tuh. Jangan, jangan bisa. Jangan. Tapi kita semua mikir kamu cuma ada kata ada kosan, ada kosan. Itu kadang harganya kurang bisa. Kalau benar saya kalau udah kosan, kamu tidak apa nanti. Tuh, yang saya please sudah. Pulang sudah sedikit besar. Pulang pulang guling, pulang guling, pulang guling. Pulang ke tonton klakson kuda. Pulang ke tit rem kuda. Ah. Ya orang ngebejahan, ngebejahan sama nih. Lamun yang kosan sisi jalan lah. Ih, rasa kurang sare gara motor mobil rem klakson ah segala rupa komo angkot matut tapi itu tadi jangan tapi ya mata jalan nih ini jalan eta tangan tuh tadi tuh suak ayo itu kebatuan nih sieun ampun kumaha urang mah lur euy lamun mah kuno tapi itu bisa salah garandeng tuh ini kan motor tuh mobil siu siu aing di dieu teh sasare lur aduh tuh ah tuh tuh mata aing udah kemurem oh tuh itu tuh dulu teh jangan kayak penting kudu gawe bener tuh seminggu 10 kalau jam 7 kudu gawe ini enak ya sesare tiba ah jangan.